Satu tas musibah caah sababaraha warga di Kampung Pajegalan Padalarang Kabupaten Bandung Barat mimiti katarejang mangpirang panyakit. Pikeun ngungkulan eta kaayaan, tim Puskesmas Padalarang ngadaregdeg ka saban imah anu kacaahan. Satu tas katarejang caah sawatara warga Kampung Pajegalan Desa Cipendeuy Kecamatan Padalarang Kabupaten Bandung Barat mimiti katarejang panyakit dimimiti erateu diare tepi ka muriang. Sapra poe Kemis tepi ka poe Sabtu mangkukna teu kurang 360 urang anu geus dipariksa ka pos kesehatan anu saega di tempat musibah caah. Dian teh eta tim kesehatan ti Puskesmas Padalarang ngadaregdeg ka saban imah anu kacaahan pikeun mariksa kesehatan warga. Dina saban imah anu didegdeg ku petugas tim kesehatan kapaluruh sawatara warga anu katarajang panyakit, kawas tipes, diare jeung mariksa kaayaan kesehatan kula warga nu keur ka kandungan. Salah sahijina kula warga Ibu Yanti anu salakina dina kaayaan leung layeuseun lantaran katarajang muriang anu nyebret. Tur dierong katarajang tipes. Eta hate katohian salila 2 poe noron salakian ti Cikibung mersihan imah jeung leuwek anu kungsi kacaahan. Aduh malam rutu. Sejak kapan sakit kamu? Aku datang tadi udah menggigil dari kemarin. Udah dipaksain mungkin baru tadi diperiksa kemarin dia diamin dulu tipes iya barusan ngatnya tipes perut terus keluhan-keluhannya pusing atau mual kayak gitu aja sih ya alhamdulillah ngebantu yang lagi pada sakit yang kena gatal-gatal kayak gitu batu. Tim kesehatan ti Puskesmas Padalarang nembrakeun satu tas caah warga gampang katarajang panyakit diare, arateul jeung muriang utamana kaayaan lingkungan masih pikaleuwangeun. Lantaran caah anu narajang imah warga pacampur jeung limbah kukituna mawa pangaruh goreng kana kasehatan. Kalau sekarang ini kurang lebih ada 12 lah ya. Biasanya masih gatal. Terus pusing. Kalau hiperbentuk. Pusing. Itu buat anak-anak atau balita? Diare sama. Warga di Perdi Mayeng meriksa kesehatan di posko kesehatan anu geus disayagakeun. Sanajan aya sejumlah hing pihak anu mimiti masrahkeun bantuan, tapi tepi ka ieu warta katampa, stok pangan utamana dahareun geus mimiti ngurangan. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.